Bismillahirrahmanirrahim. Ma'nana ila akhirih wallahu a'lam. Huwa arimantana Allah alladzi eta zat anu yuhyi ngamaotkeun mantena alladzi ngahirupkeun yuhyi ngahirupkeun mantena alladzi wa yumitu jeung ngamaotkeun mantena alladzi fa idza qada maka di mana-mana mastikeun mantena alladzi amron kana hiji perkara aroda tegasna ngersakeun mantena alladzi ijada syai'in kana ngayakeun hiji perkara fa inna ma yaqulu maka pastina ngadawuh mantena alladzi lahu kana eta perkara dauhanana kun kudu aya maneh perkara fayakunu maka aya eta perkara bidhammin nuni ari lafad fayakunu eta kalawan bidhammahkeun nunna wa fathiha lawan di fathahkeun nunna tegasna lafad fayakuna bitakdiri an kalawan nakdirkeun an ayyujadu tegasna aya eta perkara aqibal iradati dina sanggeus pisan ngersakeun allati anu hiya ari eta
allati ma'nal qawli eta makna dawuhan al-madhkuri anu ditutur alam tara naha teges ningali anjeun ilal ladzina kasa pirang-pirang jalma anu yujadiluna ngabantah maranehna fi ayatillahi dina ayat-ayat Allah Al-Qur'ani tegasna Al-Qur'an wa bi anna halna kumaha kaifa tegasna kumaha yusrafuna diliuskeun maranehna anil imani dina kaimanan alladzina tegasna jalma-jalma anu kadzabu geus ngabohongkeun maranehna bil kitabi kana kitab Al-Qur'ani tegasna Al-Qur'an wa bima jeung kana perkara arsalna anu geus ngutus kami Allah bihi ku eta perkara rusulana asa pirang-pirang utusan kami minat tauhidi nyatana katauhidan wal ba'zi jeung ayana dihudangkeun ti kubur wahum ari maranehna nu ngabohongkeun kuffaru Makkah eta kafir Makkah fasaufa ya'lamuna maka bakal nyaho maranehna
uqubata takdzibihim kana siksaan ngabohongkeunana maranehna wallahu a'lam bishawab. Teraskeun kana tafsir kana Fathul Mu'in. Dibuka Fathul Mu'in, dikontrol di aya nu tacan kagungan Fathul Mu'in. Halaman kagenep jajaran kasabarahaina sabaraha 16 aya nu 16 di handap aya nu 14 di handap nu penting kapendak hancana tinggal kita tos kapendak sadayana. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu radhiyallahu anhu wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa bibarakatihi fid daraini amin. Ila an qala wa sadisuha jeung ari anu kagenep dina sapirang-pirang farduna wudu tartibun eta tartib kama sakumaha perkara dzukira anu geus ditutur eta perkara min taqdimi ghaslil wajhi nyatana ngaheulakeun ngubah beungeut falyadaini tuluy ngumbah dua leungeut farroksi tuluy ngusap sirah farrijlaini tuluy ngumbah dua suku lil ittibai karena nuturkeun sunnah Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam walawin ghamasa jeung lamun seuteuleum saha muhditsun jalma anu boga hadas walau jeung sanajan ayana eta teuleum imain qalilin
dina cai anu saeutik biniyatin kalawan niat mu'tabaratin anu dihitung-hitung mimma tina perkara marra anu geus liwat eta mah ajza'ahu maka nyukupkeun eta teuleum ka eta jalma anil wudu'i tina wudu walau lam yamkus jeung sanajan teu cicing eta jalma anu teuleum fil inghimasi dina teuleumna zamanan dina waktu yumkinu anu mungkin fihi dina eta waktu naon at-tartibu tartib wallahu a'lam bishawab wa ilaihil marji wal ma'ab. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatimi lima sabaq nasiril haq bil haq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Alhamdulillah, kita sekalian berterima kasih. Kita sekalian memuji kepada Allah Subhanahu wa taala atas limpahan rahmat karunia yang Allah berikan kepada kita, terutama nikmat iman dan Islam, nikmat usia, nikmat sehat wal afiyah, nikmat taufik hidayah, juga nikmat dijadikan umat baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan Allah berikan kepada kita istiqamah. Allah hadiahkan kepada kita istiqamah. Allah hadiahkan kepada kita istiqamah. Amin ya rabbal alamin. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ar-rahimun yarhamuhumur rahman. Orang-orang yang sayang, orang-orang yang besar rasa sayang, dia adalah orang-orang yang disayangi oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Urang teh sing nyaah kabatur
Tecukupnya karena diri sorangan, tercukup, sehingga ada ancaman bagi orang-orang yang tidak ada rasa sayang terhadap orang lain. Itu ada ancaman dari baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasul mengatakan fala tunzaqur rahmatu illa min syaqiyyin. Tidaklah dicabut rasa kasih sayang di dalam hati seseorang melainkan orang tersebut dicatat orang yang celaka. Di antara tanda orang yang celaka dicabutnya rasa kasih sayang oleh Allah Subhanahu wa taala terhadap sesama makhluk. Dicabutna rasa kanyaah kabatur, dicabut. Na'udzubillah min. Apa ancamannya lagi dari Allah Subhanahu wa taala? Di antara tanda orang yang tidak sayang itu membiarkan kita punya anak, punya istri, punya saudara, punya teman, punya kawan, kita biarkan dia bermaksiat kepada Allah. Kita nggak peduli dia bermaksiat kepada Allah. Diantep doraka ka pangeran. Itu tanda orang nggak sayang. Ya. Di mana orang boga anak pamajikan tuluy daroraka tuluy ku urang, diantep, dibiarkan. Tidak kita beri nasihat, tidak kita ingatkan, tidak kita ajak kepada jalan yang diridhoi Allah, maka kita ini tergolong orang yang tidak sayang. Hati-hati ya. Ini kita kan masing-masing punya teman apa tidak? Punya kawan apa tidak? Punya. Ajak mereka kepada kebaikan. Ya, ajak. Harus terus mengajak, jangan bosan. Ujak ajak kana kahadean tong bosan. Iblis ge, setan ge ngajak kana doraka teu bosan. Bosan teu setan ngajak doraka? Teu bosan. Pira ku urang eleh ku setan? Ulah eleh ku setan. Ajak anak kita, ajak istri kita, ajak teman kita, ajak kawan kita, ajak semua yang memang tidak ada kegiatan. Contoh seperti ngaji, ya ngaji pagi di mana saja yang memang teman kita, anak kita, istri kita, suami kita memang tidak ada kegiatan apa-apa. Kegiatannya hanya kongres. Unggal poe eta kongres. Ngawangkong teu beres. Ya Allah, eta reng hapukeun dipake ngawangkong. Sayang hidup ini. Ajak mereka, teman-teman kita. Semua aja. Ya, harus saling mengajak. Lamun urang daek ngajak ka batur, batur teh daek diajak urang, ke nalika urang eureut diajak deui ka guru, diajak urang. Saling mengingatkan. Kamari ngajak ayeuna eueuh dah. Jadi seperti itu, ta'awun, saling mengingatkan. Jangan kita biarkan kita punya saudara tidak melaksanakan ibadah, tidak melaksanakan kewajiban. Ingatkan, ajak mereka. Ya, jangan bosan. Itu WA sok, WA kunaon weh. Ya, sok ajak, silih ajak dina ka saya, ya. Itu. Nah, di antaranya ancaman dari Rasulullah SAW. Rasul mengatakan salasatun harramallahu tabaraka wa ta'ala alaihimul jannah. Ada 3 golongan manusia, salasatun bahwa 3 golongan manusia harrama adalah mengharamkan. Siapa Allah tabaraka wa ta'ala? Allah tabaraka wa ta'ala alaihim kepada mereka al-jannata ke dalam surga. Enggak boleh ini orang. Ya, enggak boleh masuk surga.
diharamkan oleh Allah, dihalangi oleh Allah, diharamkan, tidak boleh orang tersebut masuk ke dalam surganya Allah kecuali kalau mereka bertaubat. Beda lagi ya judulnya, kalau sudah bertobat beda lagi ya. Ini menceritakan orang-orang yang memang di dunianya dia tidak mau bertobat ya. Ada 3 golongan manusia. Yang pertama adalah mudminul khamri, orang yang senantiasa meminum arak. Mabok tetobat wae geus kolot, geus wisan sia, geus balelo can eureun kana wae. Bahaya itu. Hati-hati, geus incuan can eureun kana. Astagfirullah. Ya, hati-hati. Yang pertama orang yang senantiasa meminum atau orang yang mabok, baik maboknya dengan minuman atau dengan obat-obatan. Hati-hati sekarang ya, anak-anak sekarang hati-hati, pemuda-pemuda hati-hati, apalagi kalau ketemu malam minggu. Wah, itu bahaya. Hati-hati anak muda ya, jangan sampai kalian minum minuman yang dilarang oleh agama. Masih banyak kok minuman yang bagus, air susu bagus, teh bagus, kopi anu ada dah loba. Ya kalakan yang anu untuk nu teungeuna, nu bau, nu mata klieur, nu mata jadi penyakit, can dorakana, can penyakitna, merusak badan kita. Seluruh makanan yang haram itu merusak, menjadi racun. Daeng ada racun. Kayak jelema ada racun atau jelema naon. Hati-hati ya. Itu makanan haram, minuman haram, semuanya adalah racun. Jangan kita makan, jangan kita minum. Karena hati-hati, jaga anak-anak kita, ibu-ibu, bapak-bapak, jaga mereka ya. Itu amanat dari Allah, jaga pergaulannya, jaga. Kade anak urang gaul jeung tukang mabok, akhirna kabawa anak urang mabok. Kade jaga anak urang gaul jeung tukang obat, ngadaharan obat, anak urang kena katepan jadi ngadahar obat. Hati-hati, pergaulan sangat pengaruh terhadap seseorang. Kalau kita bergaul dengan orang baik, insya Allah akan terbawa baik. Sebaliknya kalau kita bergaul dengan orang tidak baik, naudzubillah, kita akan terpengaruh menjadi orang tidak baik. Ya, hati-hati, apalagi anak-anak muda ya, anak-anak muda jaga ya. Ibunya jaga, bapaknya jaga, anak-anak muda perhatikan apa yang diminum oleh mereka, apa yang dimakan oleh mereka, bergaul dengan siapa mereka. Hati-hati, jangan kita biarkan. Yo mah ai budak teu balik, ti isuk teu bika peuting, teu diteangan ai hayam. Ya geus burit mangnuna. Nah, ya hayam can aya keneh balik-balik. Diteangan di kolong. Teh siga mahal keneh harga hayam jeung budak teh. Astagfirullahaladzim. Hati-hati ya, hati-hati, perhatikan anak kita, jaga anak kita, apa yang dia tonton sehari-hari perhatikan oleh kita, apa yang dia dengar sehari-hari perhatikan oleh kita, bergaul dengan siapa dia perhatikan oleh kita. Kita tanggung jawab kelak di akhirat. Salah mendidik, kita akan tanggung jawab kelak di akhirat. Naudzubillah min. Yang pertama siapa? Mudminul khamri. Mudah-mudahan jika ada saudara-saudara kita muslimin yang masih senantiasa minum arak, mudah-mudahan Allah berikan taufik hidayah mereka. Berikan taufik hidayah mereka untuk taubat kepada Allah, meninggalkan makanan minuman yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Oh, bahaya itu. Bahaya ya. Mudminul khamri, yang pertama yang haram untuk masuk ke dalam surga adalah orang yang senantiasa minum arak ya, mabok ya, orang yang senantiasa rutin meskipun hanya setahun sekali itu juga boleh.
meskipun sedikit gak boleh. Saeutik ge ulah komo loba minang ge ulah kamu teminang ge ulah kamu minang. Ya. Kan saya mah cuma setahun sekali Pak. Apa malam tahun? Oh temenang. Pak abdi mah da ukur sakedik ulah saeutik ge. Ya. Ngaran racun mah saeutik ge bahaya, ada pengaruh, merusak badan kita dan merusak hati kita. Rusak akhirnya, tidak menjadi anak yang saleh. Ya, akhirnya melawan kepada orang. Tuh kan ketika orang mabuk hilang itu pikiran sehatnya tuh hilang. Teu gableng ka era, teu gaduh ka isin, tidak punya malu gogorokan. Nyarekan kolot, melototan kolot. Nah, ini bahaya ya. Hati-hati, perhatikan anak kita, jangan sampai kita biarkan ya. Yang kedua, yang diharamkan oleh Allah masuk ke dalam surganya Allah, masuk kepada surganya Allah adalah al-aqu liwalidayhi, orang yang durhaka kepada kedua orang tua. Bangun. Ya. Hati-hati anak-anak santri, anak-anak santri ya. Kalian harus hormat kepada kedua orang tua, muliakan mereka, jangan disusahkan mereka. Nanti pun panggil jeung kolot teh lain nampak ieu. Acis, sasalaman heula. Nanti santri sasalaman heula. Lain kieu ka kolot teh kieu wae. Ya, tong minta duit wae ka kolot teh, kali-kali mere duit ka kolot mah. Mun aya nya. Nanti santri cuma tiap pagi jeung kolot teh kieu we. Sasalaman heuh. Salamannya cium tangan, bolak-balik cium kaki. Itu harus seperti itu kalian kepada kedua orang. Lalu minta doa, maka minta duit. Minta doa. Beri. Kenapa? Karena doanya orang tua itu seperti doanya Nabi terhadap umat. Di antara doa yang mustajab adalah doa orang tua. Dahulu pernah terjadi. Ini pernah terjadi. Ada seorang ulama kakinya pincang, bukan pincang, kakinya satunya tidak ada, dipotong. Kakinya satunya ini ulama besar. Kenapa ini terjadi? Ini terjadi dahulu. Ini anak sebelum jadi ulama, dia pernah main-main dengan seekor burung. Lalu burung itu diikat oleh dia. Kadenya ya baru datang tong sok meuli manuk tuluy di talian, tuluy di kitu kos layangan karunya nyiksa. Doraka teh nyiksa manuk. Ya kade lamun erek meuli awur euna apungkeun. Cenah bebas ta manuk teh. Ya malah di talian sukuna, digusur koslang layangan. Dosa kita yang lihatnya orang tua, kita yang beri uang, dosa kitanya. Budak mah teh doraka da budak, ngan urang nu ngantepna doraka. Nyiksa ka binatang, enggak boleh kita menyiksa binatang. Ngerti? Ini orang tua ketika lihat anaknya sedang memainkan kakinya ngabetot ya, menarik-narik itu kakinya, kaki burung, kata ibunya, kamu sampai itu kakinya itu burung patah. Langsung itu spontan lidahnya ibunya mengatakan nanti kaki kamu patah juga. Semoga Allah mematahkan kaki kamu sebagaimana kamu sudah mematahkan kaki itu burung. Saha sih nu tega nu jadi indung ngadoakeun cilaka kalau jadi anak daya. Kan ini mah spontan. Ini doa orang tua nih, doa seorang ibu, apalagi ibu ya. Itu ibu itu masya Allah. Jangan sampai keluar dari mulut kita yang jadi orang tua, baik orang tua yang bapaknya atau ibunya, sesuatu yang mencelakakan anaknya. Doakan aja supaya jadi anak soleh. Amin. Mun aya budak bandel sing soleh. Aya budak teh bener tuh sing soleh. Pokoknya budak bekas meuleun kumaha doakeun sing soleh. Ya.
ulah doakeun cila. Akhirnya ini ulama begitu besar, dia naik onta, jatuh, akhirnya jatuh ke dokter, kata dokter ini harus dipotong kakinya. Ya teh doa sisa indungna baheula keur leutikna. Katos hati-hati ya. Jadi kita jangan sampai orang tua ini mendoakan jelek terhadap anak-anaknya. Usahakan doakan yang baik. Nalika budak bedegong sing menang hidayah ujang. Budak bedegong sing menang taufik ujang. Budak bedegong sing jadi ulama ujang. Kitu tah indung teh kuduna teh. Tong ngadoakeun silaka. Budak pika sebeleun, osok aya pika sebeleun budak teh. Heuda budak atuh. Aya urang teu ngalaman jadi budak kitu baheula. Leuwih ti kitu tah urang teh. Marukanana aya urang teh leuwih ti kitu. Tanya ke ka indung urang. Tanya ke orang tua kita, baru dulu kita ini seperti apa? Ujang teh pika sebeleuna. Leuwih tibatan incuk. Leuwih tibatan anak ujang. Nah, gitu. Ngerti? Hati-hati, jangan sampai durhaka kepada kedua orang, menyakiti orang tua, apalagi membentak. Jangan. Kita harus adab, sopan kepada orang tua. Nanti anak-anak ya, santri-santri, mulia mereka, cintai mereka, hargai mereka, penuhi kebutuhan mereka yang baik ya. Gitu. Yang ketiga yang haram mendapatkan anugerah masuk ke dalam surganya Allah adalah wad-dayyus. Siapa dayyus itu? Alladzi yuqirrul khabatha fi ahli, yang membiarkan pada keluarganya. Anaknya maksiat dia biarkan, istrinya maksiat dia biarkan. Itu namanya dayyus. Urang boga anak doraka, urang diantep, ninggalkeun kewajiban diantep. Sanajan urang getol ngaji, sanajan urang getol salat, sanajan ka masjid getol, tapi urang ngantep anak jeung keluarga maksiat, nu kitu ngaranna dayyus, haram nincak sawarga. Kados kade perhatikeun anak urang tong diantep daro raka. Ieu mah ari bapana tepak nasihat diantep kadenya gitu. Karena dayyus ini orang dayyus haram masuk ke dalam surganya Allah, yaitu adalah orang yang membiarkan keluarganya, anaknya, istrinya bermaksiat kepada Allah. Dia biarkan, tidak dia ingatkan, tidak dia tegur, tidak dia larang, bahkan dia mendukungnya. Na'udzubillah min. Andai kata itu rajin ibadah, andai kata rajin sholatnya, rajin baca Qur'annya, rajin tahajudnya, rajin ngaji, rajin, tapi anaknya, istrinya bermaksiat dia biarkan, tetap dia termasuk tergolong orang dayyus, yang orang yang haram masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Eta nu getol kolokna getol ngaji, getol ka masjid, kumaha anu kedung nyatara ka masjid, nyatara ngaji komo emen. Ya, cacak nu getol wae ibadahna nya ngajina tapi ngantep anak jeung keluargana maksiat, matak cilaka ke di akhirat, komo anu teu ibadah kolotna. Kados. Jadi orang lamun kana kasayan kudu ujang ajak sok ajak anak urang, bojo urang, caroge urang, ajak ya dulur urang ajak. Pasal daekeun teu daekeun eta mah hidayah urusan pangeran. Tugas kita adalah mengajak. Tugas kita apa? Masalah dia mendapat hidayah bukan tugas kita, itu urusan Allah, bukan urusan kita. Kalau kita sudah mengajak, alhamdulillah, nanti di akhirat insya Allah
selamat, karena kita sudah melaksanakan tugas dari Allah Subhanahu. Kata sadayana. Jadi jangan kita biarkan ya. Kita punya saudara, teman, ajak semua. Yang memang tidak punya kegiatan, pagi-pagi ajak mereka ngaji. Ngajinya kemana saja, bebas ya. Ngajinya bebas. Ajengan teh lain hiji loba. Sok silahkan. Pilih kelir acak corang. Rek ajengan nu meunang pek pilih. Loba ajengan teh. Abdi mah hoyong kanu caket pek. Abdi mah hoyong kanu lebih pek. Lu pati ngaji. Jeung sing bener paniatana. Itu. Perbaiki niat kita di dalam thalabul. Nanti anak-anak ya. Jangan kita biarkan anak kita berbuat maksiat. Orang tuanya rajin sholat tapi anaknya tidak sholat. Ini bahaya. Orang tuanya rajin ke pengajian, anaknya tidak pernah ke pengajian dan tidak diajak untuk ke pengajian dengan alasan yang berbagai alasan. Capek mah itu mah dengaran di dunia mah kabeh capek, mun capek. Nu doraka capek henteu, nu doraka capek teu make capek teu. Aya capekna doraka ge. Baru kadang aya doraka teh teu capek gitu. Capek gitu kan, beda aya doraka mah nu ngadukungna hawa didukung ku hawa nafsu, didukung ku setan, teu karasa capek sote ya gitu. Kemudian kemarin telah dibahas tentang ada doa. Yang pertama katanya yaitu memperbaiki batin atau perut dengan makanan yang halal. Diterangkan di dalam kitab Al-Manhajus Sawi. Di dalam kitab Al-Manhajus Sawi diterangkan tentang bahayanya orang yang makan makanan haram. Dan bagi orang yang makan barang haram, baik haram secara zatnya atau haram secara sifatnya, caranya dari cara yang haram. Hati-hati dari cara yang apa? Haram. Seperti yang diterangkan oleh para ulama ya. Mana cara yang haram di antaranya? Perjudian, hasil judi. Naon aya judi? Permainan anu make tumpangan tinu mainna. Permainan yang pakai tumpangan. Naon tumpangan di Indonesia na? Taruhan. So, tinu mainna tapi nya eta taruhan itu namanya judi. Ngerti? Contoh, hati-hati apalagi sekarang ya. Banyak jenis-jenisnya itu. Siga lain judi padahal dulu diparamkeun pasikeun tuh hasil eta judi teh ka pamajikan jeung budak. Alah eta diracun pamajikanna, diracun budakna. Pantes eta jelema teh cilaka ke di akhiratna. Dan di dunia ge geus nyilakakeun kula warga. Hati-hati ya. Dan pada saat ini bulan Agustus ya. Tanggal berapa sekarang? 16 besok 17 teh kemerdekaan. Alhamdulillah. Kade lamun bade ngayakeun naon namanya syukuran kemerdekaan, kade ulah dicampuran ku cara nu dilarang ku agama. Sok bersyukur, da urang teh mahal atuh, merdeka teh mahal. Ya, aman teh mahal. Mahal. Coba lamun teu aman moal tiasa kulem. Ya, leres, rek tibra mah kulem, lamun teu aman. Wa moal tibra, ieu aman teh mahal. Merdeka ieu mah mahal. Ya, hasilnya merdeka bukan dengan cara yang dilarang oleh agama, bahkan mereka para pahlawan berjuang dengan tenaganya, dengan hartanya, dengan pikirannya, dengan doanya, bahkan dengan nyawanya mereka. Ya, maka kita berterima kasih kepada para pahlawan. Insya Allah besok setelah mengaji, ya sama-sama kita baca tahlil. Juga insya Allah bagi yang mampu besok, ya setelah tahlil kita makan.
Ya, santara ruang. Bagi yang mampu, para jamaah bawa pincuk masing. Yang mampu minimal 10 pincuk. Minimal yang abdi mah teu mampu samampuna we. Abdi mah samampu gede teu mampu keneh bawa beuteung kosong we. Mampu teu mawa beuteung kosong? Mampu teu eta we. Keur anu teu mampu bisa. Ya, kita bersyukur kepada Allah ya. Alhamdulillah negara ini dijadi negara yang merdeka. Alhamdulillah. Lamun teu merdeka moal bisa ngaji kieu moal. Baheula mah yang maca Quran teh nyumput. Baheula can merdeka. Sabab lamun kanyawan langsung ditangkap. Kanyawan ku Belanda langsung ditangkap. Langsung dipenjara nu maca Quran teh. Aya zaman ayeuna nu maca Quran ditangkap. Urang mah geus ngeunah. Baheula can merdeka mah isi hayang apa tanyakeun kana ngalaman baheula keur dijajah. Hese rek ibadah rek salat nyumput, rek wiridan nyumput ulah kanyahoan. Ayeuna mah geus bebas alhamdulillah. Moal bisa kieu moal. Maka sapeker ke moal bisa lamun teu merdeka mah. Tah ieu jasa-jasa pahlawan urang baheula ku urang hargai mereka. Ya, dengan cara bersyukur kepada Allah, mendoakan mereka agar segala perjuangan mereka diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Segala kebaikan mereka diterima oleh Allah Subhanahu wa taala dan segala kesalahan mereka, dosa mereka diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal. Jadi besok setelah kita ngaji ya tahlil nyaranak naon cenah? Bagi yang mampu berapa pincuk? 10. Menunya silakan masing-masing ya. Ya terserah menunya ya. Urang diajar syukuran ke Allah. Lalu biasanya suka ada apa? Suka aya naon cenah dina 17 perlombaan. Hati-hati perlombaannya jangan sampai yang bertentangan dengan agama. Ibu-ibu abdi mah hayang mengmah ceuk ibu-ibu dah. Ibu-ibu hayang meng perlombaan teu naon asal dengan syarat kahiji nu nontonna awewe kabeh teu meunang aya lalaki saurang oge atos ibu kadua di tempat anu tertutup kitu mah ditonton ku bapak-bapak atau surang bapak-bapak ieu mah doraka deui wae karek ngaji geus doraka deui. Karena ibu, pun ibu-ibu rek eta daun perlombaan mengbal kedah di bumi weh mengbal. Tetapi di tulangan yang tertutup juga tidak boleh memperlihatkan aurat. Mun bapak-bapak ya rek mengbal suka teu naon pek. Asal menutup aurat, tong tuur katingali bujal katerong. Pek. Naon deui perlombaan naon deui? Panjat pinang kalau teh naon naik nu kaluhur teh pek panjat pinang ngan kitu tadi ulah lamun awewe rek panjat pinang khusus awewe unggul teu meunang aya lalaki nu nontonna teu meunang aya lalaki khusus kaum ibu-ibu pek ngan ulah nemongkeun orang pun gitu mah campur ulah karek meunang ngaji atuh karek diajar yang bener ieu teh ya ulah-ulahnya eta cara yang baik bukan gembira mereka pahlawan bahkan mereka menangis pahlawan menangis kok dibalasnya dengan maksiat kan pahlawan bukan dengan ketaatan kepada Allah mereka dengan susah payah mengorbankan tenaga pikiran ya harta bahkan nyawa mereka korbankan kemerdekaan Indo maka kita syukuri karena sadana ibu-ibu kahartos bisi ibu-ibu rek aya perlombaan pokona mah ulah ka aya lalaki didinya balap karupe ngan ulah aya lalaki nu sejen didinya pek eta we bara kalau meula di bapana di imah karena sadana silahkan ada perlombaan tapi jangan
bertentangan perlombaannya dengan aturan agama urang ngomong urang geus ngaji pira kudu ngaji kitu kene kapan ngaji teh padegarah bener ya ngaji teh gerah tambah bener kita jangan salah terus ya itu perbaikinya. Jadi silakan perlombaan-perlombaan dengan syarat tidak membahayakan dan tidak merugikan dan tidak bertentangan dengan syariat agama Islam. Pokoknya nu rek rayakeun perlombaan tanyakeun heula ka ustaz kitu lah. Ustaz abdi rek kieu teh beunang teu? Kami karade ustazna tong disogok teh ya. Ustaz beunang teu ustaz lah, beunang lah. Ulah kan ustazna nu isti Omar, tong ustazna ieu sat aya jasa di Samsu ye. Bahaya. Ya kan ustaz anu isti. Omar eta mah lain ustaz karena oknum ustaz. Itu kade loba oknum ayeuna mah. Ajengan ge loba oknum ayeuna mah. Ya, kade. Teh hanya taroskeun heula urang rek ngayakeun anu naon wae, nu urang can jelas hukumna, taroskeun heula anu ngartos. Karah naon? Jadi ganjaran. Geus mangaluarkeun duit, udunan efeknya jadi maksiat. Nauzubillah min. Karena sadayana kaharos. Mudah-mudahan ya sing merdeka urang sadayana dimerdekakeun ku Allah fid dunya wal akhirah. Fid dunya wal akhirah. Fid dunya wal akhirah. Nalika sakarat urang dimerdekakeun ku Allah tina benduna Allah, nalika aya di alam barzah dimerdekakeun ku Allah tina siksaan Allah, ke di akhirat ku Allah disalamatkeun dimerdekakeun ku Allah tina azab Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Kidunya kasadayana kanu marampuh enjing nyarana pinjuk nya kurang sasarengan sabada tahlil nyaeta tuangnya sedekah silih sedekahan. Mudah-mudahan sing janten panolak balahi ditolak balahi ditebihkeun balahi kanggo urang sadayana, balahi dunia balahi akhirat. Mudah-mudahan ilmu anu paratos diaos ku urang sadayana dijantankeun ilmu anu barokah, ilmu nu barokah, ilmu nu barokah, ilmu anu manfaat agar rupi kasayan lahir kasayan batin, ilmu nu ngahalangan tidak sagar rupi kamaksiatan lahir kamaksiatan batin. Ya mudah-mudahan sadaya sing paranjangkeun yuswa ku Allah dipapan kasehatan nu sampurna lahir sinareng batin dipapadan rezeki ku Allah rezeki nu halal nu nu gampil nu barokah kanggo bekal ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Ya mudah-mudahan sadayana sing dikabul hajat-hajat anu saena ku Allah Subhanahu wa taala, hajat-hajat agama dunia sinareng akhirat mugian urang sadayana dikabul ku Allah Subhanahu wa taala. Ya mudah-mudahan wargi-wargi urang nu teu daramang, muslimin muslimat nu teu daramang, wabil khusus jamaah ahli pangaosan nu teu daramang, mudah-mudahan saenggana dipapan kasehatan ku Allah Subhanahu wa taala, diangkat saenggana panyawatna ku Allah Subhanahu wa taala zahiran wa batinan, zahiran wa batinan, zahiran wa batinan. Oke, mudah-mudahan ieu musibah anu terjadi di negara urang tercinta, negara Indonesia, oke musibah anu terjadi di negara muslimin muslimat, mudah-mudahan saenggalna ku berkah Kangjeng Nabi Muhammad, ku keagungan Al-Qur'an, mudah-mudahan saenggana diangkat ku Allah Subhanahu wa taala. Saenggana diangkat ku Allah Subhanahu wa taala. Para pejabat-pejabatna mudah-mudahan sing janten para pejabat nu saleh salihah dipaparinan taufik hidayah ku Allah kanggo ngagiringkeun sadaya-sadayana masyarakat kana jalan nu dipikaridho ku Allah. Ya mudah-mudahan sadayana dipaparinan rezeki angkat ka tanah suci, alaksanakeun ibadah haji sinareng umrah, ziarah ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya mudah-mudahan sadayana sing keng rezeki husnul khatimah, sing keng rezeki husnul khatimah, sing keng rezeki husnul khatimah. Oke, mudah-mudahan pembangunan pondok pesantren Darul Pusat mugia sing lancarkeun ku Allah Subhanahu wa taala, dibarokahkeun ku Allah Subhanahu wa taala, dijadikeun tempat anu barokah, tempat nu maslahat, tempat anu nyandak kabagyan dunia sinareng akhirat. Oke, mudah-mudahan nu ngabantos kana ieu pembangunan pondok pesantren Darul Pusat boh ku harta bandana ku tanagina ku emutanana ku naon bae kasayanan mudah-mudahan sing digentosan ku Allah Subhanahu wa taala, ku kasayan di dunia sinareng di akhirat, ku nulang ku
kunulangkum saya fid dunia wal akhirah. Oke, mudah-mudahan maranta nasi diparanjangkeun yusuan ku Allah. Digabul hajat-hajat nusayan ku Allah dunia saudara akhirat. Oke, dijantetkeun jalmi-jalmi anu istiqamah, turunanna turunkeun jantetkeun turunan nu saleh salihah. Ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyatin salihah. Ila hadratil habibi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Syukurillah lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Rabbana anfa'na bima 'allamtana